Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hirudang wayahe balarea sapara kanca sim kuring ieu nuju aya di udara bade amengan ieu. Ayeuna abdi nuju di udara nyaeta di luhureun Kampung Cijaga. Nyaeta Kampung Cijaga teh nu aya di Desa Baranasiang. Cijaga teh aya nama jalan leucir dugi ka Cipanginangan leucirnya. Ayeuna urang nuju aya di Cimuncang aya tower di handapna teh tukang baso apotek aya nama Baranasiang teh tos jantung kota seureuh icalan tukang sate aya Alfa oge. Nah, ayeuna teh urang tos dugi ka Parapatan, ka ieu Parapatan teh pusat kota urang Cipongkor. Janten seueurna anu ditaruju di Ciakar, di mana-mana, di Joglo, di Cipuda, hampir sadayana teh ka Baranasiang. Cenah urang balanya ka Baranasiang. Ayeuna menuju Cisumur. Di Cisumur teh aya gor poli, aya gor futsal. Seueurlah bumi-bumi wargi. Sareng aya deui seueur sawah di dieu teu kalersan anak menuju usum badai nyawah bulan 11 teh bulan 10 kalersan usum hujan anak terus tanur ayah non narik oke nih kurupi ayah tanur di tengah yang cering eta parena koneng ayahnya orang amengan ka ke pasarnya ka caket desa itu Kampung Pasar sebatang jalan cagak kan iya mah kupurilingan ke para rubuh lah dengan cara rasa usum hujan gitu gak buat cengah cek baru dah kain pak iya nuju di luhurnya ya pengkeren sekolah SD Baranasiang Pasar Baranasiang sareng desana oge Baranasiang tak wami iya tak eta astana eta palikan anak astananya eta astana teh astana pelaki lemah nya para tim laki lemah du emot eta kana pelaki lemah ke suatu saat bakal dipelak gitu. Nah iya Kampung Cibinong iya nu sakitu luas na legana Cibinong teh seueur bumi nya di Cibinong mah lega pemukimana padatnya Cibinong sapami eta namina Cimonyet eta Cimonyet Cirawa kayak itu seueur pusatna cai teh di dinya saatna cai urang Cijaga teh urang di sumur bojong sempur jadinya pusatna teh di Cirawa nah ayeuna urang tos ka Cijaga deui ya ieu aya Masjid Payun aya Masjid Koneng di Payun teh Masjid Jami anu panglamina di Cijaga ya terus di taun kapungkur tos Jami ieu masjid tos berdiri di dinyanya bahan ieu tos upgrade sabaraha kali ya me upgrade sekitar ya lah 4 tahun 5 tahun lama. Karena orang berangkat ke profit. Selesai ya, nah jalannya sadayana terus dicor alhamdulillah. Cicipari dugi ka Cimonyet atas beres ya. Anu di payuna eta lapang profit eta pak lapang anu didamel ku PLTA Saguling. Kapal dituna ke Gunung Pancalikan. Eta anu dihanapat teh aya bendungan Saguling ya. Pami ieu pasir kadut ieu teh pasir kadut tadi dinya tempat pokoleceran yang baru dah panama ieu mah kukurilingan we tegas kadut pami itu tuh paling itu Ciakar itu teh Ciangkrong Cipari ujung itu teh tuh anu pangluhurna caket awan eta Gunung Ciureuy eta teh Sendang Kerta teh nemu anu pang ujungna nah anu rawa-rawa eta Cisumur kapal ditunya bojong sempur gede ka Cisumur aduh kaleresan ieu cuaca atas hujan ngejehna ieu mah ngulub suuk ngulub hui ngulub jagung mantap pokona mah di lemur mah
segala ayak istilah orang kawargi-wargi anu di luar negeri kira arwi ya lemur terus enakin kia enak kira ku teing kangen ka lemur kira ku te kangen ka abah sarang ka umi sarang ka tatangi najan tatangi sokinyam duit kira ke ade goreng ngejeng tatangi gering mama wakano jauh tatangi heula tempo dikubur mau aku nu jauh ku tatangi heula mata kudunya ah wargi-wargi ka tatangi teh kitu kieu-kieu geda urang teh bertatangi bertatangga tah ieu kampung Panjindangan wargi ning indah kieu kampung Panjindangan teh naon teh seueur bumi oge gigir-gigirna bumi tengahna sawah terus aya tower ena mending di baranang siang teh teh seueur sinyal nu asalna hese sinyal. Sakitu bae, punten milih ayah kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.